Perkenalkan, nama saya Sandi. Saya salah satu pengrajin payung gelis yang ada di Tasikmalaya. Payung gelis itu mungkin dulu tuh bisa dibilang sebuah simbol gitu kan. Jadi simbol kebangkitan dari masyarakat Tasikmalaya, karena mungkin waktu itu masih dibilang serba kesusahan karena zaman penjajahan juga gitu kan. Nah, lahirnya payung gelis memang di zaman penjajahan, dan itu pun dibawa oleh warga Tionghoa waktu itu. Dan akhirnya untuk warga Panyingkiran sendiri bisa bekerja di payung gelis. Jadi mereka punya mata pencaharian sendiri gitu kan, untuk pendapatan mereka sehari-hari. Sebetulnya sejarah payung gelis itu bukan payung gelis namanya, tapi payung siem. Payung siem karena memang waktu itu dibawa oleh warga keturunan Tionghoa. Seiring berjalannya waktu, terus yang menggunakan juga kebanyakan ya none-none Belanda, terus perempuan waktu itu gitu kan, para wanita yang menggunakannya. Dan akhirnya seniman mencoba melukis di payung, adalah gitu kan si bunga-bunganya itu. Bergantilah nama dari payung siem ke payung gelis waktu itu di tahun sekitar 1955-an gitu kan. Waktu itu lahirnya payung gelis sebetulnya, bukan dari dulu, karena dari dulu itu payung siem sih. Perubahan sebelum pandemi sama setelah pandemi terus terang berubah drastis. Kita sebelum pandemi memang waktu itu kita di jalurnya memang rame lah gitu kan untuk peminat di payung gelis. Pas setelah pandemi kita memang agak berkurang, bahkan pas awal-awal pandemi kita sempat tutup sampai 6 bulan nggak produksi gitu kan sama sekali. Soalnya kenapa? Kalau payung itu kan identiknya dengan keramaian gitu kan, berkaitannya dengan keramaian, dengan sekolah, dengan wedding gitu kan, terus tempat wisata. Sedangkan waktu itu kan semua dibatasi gitu kan, nggak boleh. Otomatis ke pengrajin payung juga kena imbasnya. Kalau kan tadi ada yang dari luar kota, nah itu tuh cara dari pemasarannya tuh bagaimana? Kalau saya pemasaran biasanya ada yang by Instagram gitu kan. Kalau saya lebih sering sih di Instagram gitu kan, mainnya untuk promosi payungnya di Instagram. Kalau untuk Shopee, Tokped seperti itu karena itu mengandalkan rating ya, jadi toko saya tetap di bawah gitu kan, walaupun mungkin kelihatannya harga bersaing dengan mereka gitu, tapi ya itu rating gitu kan. Sebetulnya rata-rata sih orang tua untuk yang produksi payung itu, contoh lah gitu kan, di pelukisnya si payung gelis ini beliau sudah berusia 77 tahun. Kan kita butuh regenerasi sebetulnya gitu kan, kita butuh anak muda. Mungkin kalau untuk cowok anak muda bisa lah gitu kan, untuk yang lain bisa untuk yang lain gitu kan kalau cowok-cowoknya. Tapi kalau misalkan pelukisnya ya kita memang susah, soalnya perempuan susah juga sih, nggak mau kotor mungkin gitu kan. Untuk Maiyah sendiri, beliau pelukisnya, beliau juga terbuka lebar pintunya bagi siapa saja yang mau belajar. Beliau sebetulnya sudah pengen gitu kan mendidik generasi muda, tapi generasi mudanya berhubung nggak ada gitu kan, akhirnya beliau tetap memaksakan gitu kan. Panten mah tas sabaraha lami janten pengrajin lukis di Noslami di almarhum itu Pak Aod di Damal teh. Yang sini ya genep puluhan ya. Maya di Damal. Genep puluhan, Maya hilapan tersebut. Genep puluhan kan. Iswa Maya kita 77. Terus sepuh. di kapungkurnya mah Muhun ti kapungkur ti zaman itu tuh gunungan Pak Aod. Ayeuna mah digantos ku putuna yang sani diteraskeun sanes ku putrana da teu damang putrana mah kaya katiasa gitu. dina teknik ngelukisna ge dina kuasna benten Benten tina rambut sareng
ya gagangna teh tina antena. Tina antena. Jelas antena rasa seperti mana tuh? Pamisep mah ieu teh tah ngagentos we ku rambut tah ieu teh tina rambut tos teu raoseun mah digentot tah ieu antenana gagangna ari anu ayeuna mah ku model kuas kieu meser gitu kapungkur mah kudu ieu jadi ku aya kulit waru kapungkur mah teu da teu aya peser mana ari ayeuna kudu ieu tan meser abi tah ieu mah rambut Tokonya mah. ieu mah ya seueur di toko seueur pesereun ieu Enakeun mana? enakeun ku ieu lemes ku rambut mah ari ieu mah sok aya gurat-gurat lantaran heuras ieu nana sanes rambut mah tadi rambut mah leuleus yangona teh jadi lemes mohon jenengan teh teh ngararawat Eta teh ngabenangan tina sanga ieu napa ieu kanggo wana-wana mah. ieu teh pamageus supados ieu ulah coplok pami aya benang mah ketang seseg kana ieu na teh nganggo benang mah pamageus itu benang terus aya benangan sok aya nu taroplok ieu mah tina benang kan dicorok-corok gitu sareng ieu mah teh kana bola-bola mau benang dilebet dicorok di jarum lempeng aya ieu teh nu asalna di dieu nu tiasa kan maya nu tiasa pas kita tinggal ada sepuh Pami pengalaman mah iya di selama ngalukis ya ngalukis payung gelis aya pengalaman anu paling berharga gitu. aya kapungkur mah antara didamelkeun ayeuna mah anu kapungkur mah model setiak bari merak ngibing kumaha ieu mah teu didamelkeun lan tarahi sesah cina aya nu meser aya nu pesen jadi kesah terus kanu ayeuna we nu zaman ayeuna gitu bunga biasa gitu sapertos ieu tah rupi-rupi bangkuriling kemang gunuk kemang acung kemang malati sakura tuh sakura mah model itu nu dipoe aya ieu asterla aralit sakura namina siseurna nu pesen kana sakura nu pesen teh daun kemang sakura an kesel di sakura kapungkur mah di Mayasari naonnya jang sani eta motor teh tuh yang ngagambar tina motor di Mayasari 2 dinten Eta teh terus ngagambar disuting di dieu terus enjingna we ka Mayasari angkatna ti bumi abi teh kapungkur zaman emas kana sakana ieu jang sani kantos kapungkur tina motor teu aya gambarna itu mah ieu nalukis tina motor aya eta teh sami ngagambar sapertos bunga. Dah hoyong bunga kerate gitu. Nah, tah hoyongna tina eten motor teh ku aster we kuriling gitu. Hari basa di Masya Isari mah karate. Mang karate. Susah teh mah. Ah, Susah teh. Dina motor ngalukis dina motor. nah, biasa untuk itu dipoto. Maya teh ieu naon teh ngalukis teh ngawira ini di dieu. Datu teh aya generasina datu putra abi aralimun da.
anu sanes geuning teu tiasa tariasaeun kamar ge aya eta na belajar melukis di pabrik itu anger eta tariasaeun urang dieu bakuna mah kumanya aralimeun panginten teu nariat panginten kana adamel ieu mah lantaran rarujit panginten barelok catna kapan Ieu teh nganggo cat naon? cat cair Cat cair. cat tembok tapi nganggo pamage tina lem kai lem Pami emak tiasa ngalukisna tiasa nyalira atau napi di belajar heula ti nenek itu almarhum di nuju sakola menuju sakola lah kapungkur mah seueun di daral mah raka abi ge ngadamel pajeng kapungkur mah sadayana ngeulah bumbu di sakola teh mah jero kapungkur mah kertas ayeuna kain sote nu paresena kapungkur mah tina kertas wali teh ngadamel tina kertas seueur padamelan urang kali sakola teh ngalabur jero panyisian ieu gitu kapungkur mah ya belajar karena itu tuh almarhum Bicici istrina Pak Aon akina Jang Santi nenekna Pas nuju diajarna susah tuh mak diajar ngalukisna gitu. sesa ngawitan mah nyisian heula ieu pinggirna di sisian di kita sisi ieu teh tah itu we gurak-gurak teras we hayang ceng Bicici hayang tiasa sok tina kertas nya abi teh culat colet teh lami-lami mah geuning ari ku sering mah nya ari kayang mah hayang tiasa teras we tiasa teras we kana pajeng masa hari paling seueur ngalukis dina payung sabaraha. kumaha nu pesen upami aya 50 diataskeun dugi ka sonten ini 30 dugi ka lohor Oh tiasa duit kali 50 ge. tiasa nanti anjing nepi ka sonten paminu anak hari anu ageng mah di 2 harikeun da kesel nu ageng mah model kemang kitu teh kesel nu anak mah dugi ka sonten seueur wae enak nuju corona mati iseun teh ya pidameleun ayeuna nuju ngawitan nuju mangkali sakola ku kana sarakola Pami aya nu bade diajar teh kumaha ieu diajar gitu. anu kumaha ieu kapan aya murang kali sakola ari ka dieu yang nyobian pawali kota nyobian deui kantos ka dieu Pak Budi gini kapungkur nyobian ngakenehnya Jang Sani harapan mah ieu mah hoyong aya anu neraskeun pamita aya mah ieu saha deui teu da kita ngecek hideung. aya kentos Senari dia di palaku abi. mah ieu mah hoyong aya nu neraskeun da kita keur mah tuh tos teu katingali kapan mah ieu teh Ya harapan saya ke depannya untuk payung gelis ini untuk generasi muda sekarang mungkin ya lebih memperhatikan payung gelis lah, ini tradisi kita gitu kan, ini budaya kita, jangan sampai lah gitu kan sampai punah atau gimana gitu kan. Tolong perhatiannya gitu kan dari anak-anak muda juga, karena tanpa kalian kita juga tetap limbung lah gitu kan. Kita butuh regenerasi terus menerus gitu kan supaya ini tetap lestari, tetap terjaga gitu.